Marcel ka mana eta jelema teh nya? Panas oge nya. Ah, gimana lah? Si bos ka mana ieu teh? Geus barapoe teu kapanggih. Geus teu boga duit, skincare geus beak, bedak geus beak, gincu geus beak, geulis hayang, cuma eta doang. Jeran teh goreng-goreng ge. Ada yang nelpon lagi, siapa ya? Ya halo. Oh iya bener ini Pak. Iya iya. Cuma lajanya lagi kosong. Iya kalau itu mah dikabarin lagi ya. Ya Pak, iya iya, siap siap. Ayo. Aduh, puyeng. Kon aja udah gak ada daerah sini. Kemana ya nyari ya? Udahlah biarin, ntar juga nemu. Oh, eta teh jelema teh tah. Woi, bos. Lu ngapain di sini? Lumayan ya, nang duit. Di mana? Tadi kan emang juga nyari laja belum nemu. Laja. Tadi juga pas mau kesini ada yang nelpon mesen lagi. Kira-kiranya kamu ada itu gak? Loba jobna atuh. Ya makanya ini juga berkas belum ada dikirimkan satu juga. Heueuh nya. Gimana bulan sekarang pemasukan aman gak? Boro-boro pemasukan, nu aya ge pengeluaran meureun. Terus pan belum beli apa-apa kan? Ih, pan meureun urang teh kudu ka salon. Patapan kan belum ada kabar dari aku atuh. Jangan Cina maneh cinta. Atuh cinta mah naon-naon ge kudu dikorbankeun. Cinta tetapnya kan gak segitunya, itu mah kan buat uang, beda lagi uangnya. Terus ayeuna kumaha? Ya udah, pokoknya sekarang kan tadi juga ada yang pesan. Pokoknya harus cari aja sekarang, harus dapat. Pemasukan nggak ada, pengeluaran habis. Gimana sih ini? Atuh meureun urang teh digaji. Emang mau gaji gimana? Uang juga habis sama lu kan. Terus ayeuna kumaha? Ya udah sekarang mah kita nyari. Kan panas meureun. Gak ada panas-panas. Gimana kunaon jadi gas? Tungguan atuh. Nyari laja kemana atuh? Ya kemana aja. Panas Kalau kita- kieu, bos teh meuli-meuli mobil atuh. Gimana ya, nyari kemana ya, kok lokasi juga. Saudaraku kayaknya punya deh laja. Bener ada? Aya kos nama. Di mana kira-kiranya? Tempat dari sini jauh gak? Lumayan. Ya udah tuh, kita cari yuk. Atuh mah nyari leumpang. Emang gimana? Atuh. Emang teu boga mobil? Punya mobil gak? Boro-boro mobil, motor juga gak punya kan. Aing mah. Ya udah sabarin dulu, ntar juga kalau ini cair mah kita berhenti beli mobil lah. Si Iman kemana itu nya? Aing mah boga adik teh. Aing di bobogohan tuh. Baik ah, ubar bete. Aing bobogohan tuh euy. Nu kamari eta si bos teh eta euy. Jailan gua aing ge. Ih, parah. Asa wow kan. Ayo sia. Apaan sih lu? Kalem. Asa wow ya budak teh. Asa wow sia nu kamari nipu aing nya. Yang mana bang? Lah sok kitu. Keudeng bi keudeng. Bi bi bi. Sia nya nu nipu aing kamari. Emang kita udah ketemu sama dia? Wah, nu kamari bos laja teh ieu budak teh ye. Kela ieu teh saha nya asa wow. Heueuh sia nipu aing. Omong sia. Ih, aing mah menang duit meureun dipaehan mah lu sok kitu. Udang sia udang. Aing teh kebo tah. Kadi sia. Aduh, sakit. Ayo, gas genteng. Naon? Apa, Neng? Emang eta kunaon tadi kana Emang ada apa? Tai sapi. Siapa yang tadi dia aja orang yang di sini? Enggak. Enggak lihat. Enggak.